Sejurus ning kitu prepas kanumareng jeung akhir minggu mangrebu-rebu kendaraan wisatawan ti saluareun kota ngagegekan kota Bandung. Halte-halte tembong tina gegekna patali marga di tol gerbang Pasteur. Karerean eta kendaraan teh mangrupa wisatawan anu sejang ngamangpaatkeun prepanjang di sajumlahing tempat wisata di sakuliah kota Bandung. Nya kawas kitu kayaan patali marga di gerbang tol Pasteur. Pegegekna kendaraan teh geus karandapan saprak poe Jumaah. Kendaraan nu sejang ngajug juga kota Bandung karereanana ngadegdeg ti saluareun kota Bandung. Ngajauhna jumlah kendaraan wisatawan anu ngadegdeg ka kota Bandung geus ilahar karandapan mangsa prepanjang kawas kiwari. Reana tempat wisata alam katut kuliner di Bandung jadi marga lantaran kota Bandung didaregdeg ku wisatawan pikeun pakansi. Kendaraan wisatawan tempong pagegeg ti mimiti jalan terusan Pasteur, jalan layang Pasupati, tepi ka jalan Dago dina kaayaan rame lancar. Dari Bekasi jam setengah, jam 7.15 baru sampai sini. Ya, lumayan. Terus tadi pas di tol Cipularangnya ya, pas pada larang itu paling macetnya karena truk mungkin ya, yang tanjakan pada enggak ini, akhirnya kita jadi macet sebentar, terus lancar lagi, jadi itu aja sih tersendatnya. Jadi tadi hanya itu yang di dari arah mana Cibitung, Cibitung sampai Cikarang, Cikam. Dina kaayaan jalan nu pagegeg dipiharep nu tarumpa kendaraan bisa ngajaga katartiban turta keamanan patali marga. Tarumpa kendaraan oge dipahing parkir dina puhu jalan anu bisa ngabalukarkeun macet beuki parna. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.